Sayur, sayur, sayur. Sayur, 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 sayur. Baik, beli. Nah, maneh dagang deui sayur, Jang? Memang ayeuna mah dagang deui, alhamdulillah. Heueuh, alus mengpeng budak kudu daek usaha. Geus bisa ngitung can maneh, bisi salah deui engke rugi deui. Enggeus atuh ayeuna mah. Geuning ieu geus beurang kieu maneh ieu dagang loba keneh na can payu. Ah, can puguh. Barang aing ge duitna menang nginjem teh ku si Pak. Ieu mah tuh mancing karunya ka aing teh. Naon aing meuli naon atuh ieu peuteuy? Kalau peuteuy atuh. Tah bakso itu ya. Ieu bakso ngeunah nu kieu? Mana teh bakso sapi? Ai kitu maneh geus ngasaan? Encan aing mah nebak we ieu mah. Kayak sia. Bukan aing teh geus ngasaan sia teh. Sabaraha ieu teh? Kocen. Yo, tahu. Deh atuh mancing karunya wae mangka aing teh. Ya aing mun teu payu aya bahan piamukeun indung aing. Masalahna aing ge duit menang nginjem teh ku si Pak. Geus hitung kabeh ku aing diborong we kabeh sok lah. Karunya aing mah. Sok hitung sabarahaan. Alhamdulillah, bener itu mah. Bener sok ku aing diborong karunya maneh. Goceng. Tambah 10.000 malas. Tambah jengkol 10 jadi 25. Peuteuy meureun lain jengkol gitu mah. Iya, Bang. Tahu tah. 2.000. Oh. 25 tambah 4.000 jadi 28. Oh, sok hitung kabeh ku aing dibayar. 28 tambah 3.000, 3.000 menjadi. Sing bener atuh hitungna sok kuat, hitung kabeh pokona mah ku aing dibayar. Iya emang kita kesah jadi 50.000. Hitung kabeh aing mah moal dibayar amun can we hitung mah. 50 ribuan sia mah paingan bangkar we kitu meureun sok hitung si bener. Tah ieu tempe heula tah. Heuh sok teh yang nyaho hitung pokona dibeli ku aing kabeh. Gocengan. Malas. Sok hitung. 15 tambah 30 jadi 45 heula tah ieu heula. Ieu goceng 45 nya. 50 60 65. Terus diembohan mang lah. Genep-genep tah. Ulah diembohan kan pan sia bareto ge rugi bangkar hitung kabeh sok sing bener. Sok we hitung heula sing bener. Aing mereka cai deui aing keur nyeri beuteung jeung ngising wae. Tadi ngompol aing ngising segala pisan atuh. 10 20 ah anjir anggeus aja kieu teh mah. 10 mikir bangkar sekali aing barang hitung kieu mah. 10 10 80 8 hiji 82 83 84 85 86 87 88 100 200. Enggeus. Sabarahaeun? Kalah sasih deui. 150 250 270 250 ih sa. Sabarahaeun jang? Jantan 300-an ah. Mahal pisan. Mahal mahal mahal. Lah aing teu percaya hitung deui sing bener. Lah tilu geus ribuan sakieu. Sok sing bener. Ih, kayak aing. Saya naik mantau gue aing mau jadi diborong aing ah. Lieur aing mah. Sing bener hitung ku aing diborong kabeh sih teh. Wah, aing lieur lah. Hitung lagi urang mantau aja ajak ngomongin aing. Enggak, geus lah. Aing bisa tadi ngitung teu bener-bener wae. Nah, sia mah atuh nah geuning teh heuh sok hitung diborong kabeh ku aing. Lah geus moal jadi dijual ieu mah. Kebaturkeun we nu meunang lah.